Sunda teh nu nyusun dina dada. Eta Nu nyusun kantena. dina dada teh 12 huruf la ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rampes. Unpastok dina ieu sonten insyaallah sejang ngaguar pasoalan-pasoalan penting keur hirup kahirupan urang sadaya ti kawit sejang ngaguar naon sih Sunda teh, naon sih Islam teh, kumaha hubungan Islam sinareng Sunda, sareng ajaran naon anu aya saluyunya antara Islam sareng Sunda. Teh insyaallah Amin. Kang Hawe sareng Sim Kuring bade ngadongeng eta nya Mang. Siap. Insyaallah. Mang ai Sunda teh naon sih Mang sebenarnya Mang? Wallahu a'lam. Oh. Eta pangberatna pertanyaan Mang Mohon. tapi si kena Ya. dina henteu bisa digemblengkeun oge ya. Kita bisa mencari dari contoh-contoh kecil dari kehidupan sehari-hari kita sendiri, khususnya di Tatar Sunda yang ada kaitannya dengan Islam gitu. Nanti niscaya lah pasti kapendak Mang. Naon kita. Kumaha Mang mun ngahartikeun kieu ye. Nah, di antara kamus-kamus nu ngajentrekeun ngeunaan Sunda, makna-maknana teh kan hade sadaya. Sadaya malah aya anu ieu Bang, aya nu nyamikeun kecap Sunda sareng kecap nur dina Quran. Oh, cahaya teh ya. Aya oge nu nyamikeun kecap Sunda sareng monyet Mang. Weh, Aya vihara. tapi tong bari ningali ka dieu Mang, monyetna ulah bari ningali ka dieu biasa-biasa we Mang. Winara Mang dina Wanara Hmm. dina mitologi anu rembes di India lah gitu. Oh. Memang aya oge anu ngahartoskeun Sunda dengan cahaya ya, dengan hal-hal yang terang benderang. Nah, Aya ge nu ngahartoskeun kieu Mang Sunda teh nu nyusun dina dada. eta Nu nyusun dina dada teh 12 huruf la ilaha illallah. eta Katakan aya paripaos ning pangcilaka-cilakana teh cilaka 12. Leungitna la ilaha illallah dina hate Mang eta. kantos aya dongeng Mang. Teman saya melaksanakan ibadah umroh. Nah, lalu dari kejauhan tampak serombongan jemaah dengan keras seragam kostum yang di punggungnya tertulis Sunda Pilgrims. Oh. Di udag Mang, da manehna ti Bandungnya. Orang Sunda kan sok akrab lamun di luar negerinya. Buyub pisan di luar negeri mah gitu. Di udag. Barang tos deket, tos caket gitu. Sesudah dekat ternyata mereka jemaah dari India. Oh, ngangkan Sunda. Sanes da aya topografi nomenklatur Sunda masih aya di coba tinggal peta India masih aya India satu wilayah yang namanya Sunda gitu. Borogogorowokan sampurasun batur pahe Kudu pakai bahasa Urdu. Ya. Nah gitu ya. Jadi Sunda itu bisa merupakan satu istilah geografis. Ya, nama misalnya Kepulauan Sunda Besar itu dulu dipakai dalam pelajaran ilmu bumi ya. Sundaland tadi Sundaland, ada Kepulauan Sunda Kecil ya, Bali dan sana. Kalau Sunda kurang Sunda Besar. Sunda juga bisa dipakai untuk menunjuk kelompok etnis. Etnik Sunda ya. Etnik Sunda. Sunda juga dipakai untuk menunjuk suatu kerajaan di dalam sejarah. Kerajaan Sunda. Kerajaan Sunda. Pernah di satu periode pusatnya di sekitar Bogor sekarang. Pernah juga di periode lain di Galuh dulu, Ciamis lah sekarang. Sunda juga bisa dipakai untuk istilah menunjuk bahasa tertentu, bahasa Sunda. Jadi Sunda dina hartos urang Sunda, Sunda dina hartos bahasa Sunda, Sunda dina hartos budaya Sunda. Ya. Sarang atikan Sundanya ajaran Sunda. Nah eta nu hirup hurip insyaallah di lingkungan Sunda. Mang kan Sunda di era Islam ayeuna nya anu pas teh nyebatkeun Islam Sunda, Sunda Islam mang teh. Sunda Islam juga Sunda Islam. Anu pas. Margi salajengna kan aya istilah Islam jeung Sunda teh jiga gula jeung amisna, jiga uyah jeung asina. Tapi pasualanna kan teu tiap anu amis gula.
da imut manghawe ge amis, tapi kan teu bisa ku kuring ditambahan ku kopi tuluy ditinyuh kan. Jadi rupina mah upami sakur-sakur anu sakur-sakur gula pasti amis, tapi teu tiap anu amis gula. Upami jantenkeun palengeran henteu tiap Islam Sunda. Tapi tiap Sunda kudu nama Islam remangnya. Kudu nama Islam. Paling teu kapungkur ama endang Saifuddin Ansori yang kantos nyebatkeun yen sawadi nama lah orang Sunda masih kena agama Islam gitulah. Dugi ka timbul sapertos adagium yen Sunda teh Islam, Islam teh Sunda. Tos dalit teh. Daya tangtos seueur anu teu sapagodos, aya sapagodos nanging anu pokok mah abdi ku emutan simkuring eta teh kasauran sapertos anu jolna ti almarhum Mamandang teh nuduhkeun kumaha tos gulangkepna ageman Islam di lingkungan budaya Sunda jika nama kitu mah. Upami dipapandekeun mang kana cai jeung wadahnya. Cai jeung wadah. Katinggalan teh aya 3 paradigma cek bahasa legegna meureun. Hiji paradigma simbiotik antawis Islam sareng Sunda teh ibarat gelas sareng caina. Sunda teh gelasna, wadah Islam caina. Anu kadua paradigma sekularistik. Dipisahkeun antawis Islam sareng Sunda kalayan dasar ari Islam mah turun lagi di jazirah Arab ku nabi kitabna kitab suci Al-Qur'an anu ieu mah ajaran akhirat. Nah sedangkan Sunda kan wadahna tos benten tah aya nu misahkeun antawis Islam sareng Sunda rupina teh ngagaduhan pamadegan antawis Sunda sareng Islam teh sami-sami wadah. Tah aya oge anu sami-sami cai mang Islam ajaran Sunda ajaran ngahiji tadi dinya nu sapertos Amandang Saifuddin Ansori teh rupina teh. Nah, nanging upami ningali kana rengkak paripolah Sunda sareng anu diajarkeun ku Islam seueur nu sami sareng-sama mangnya. Ya misalkan upami dina patatah petitih Sunda ning urang Sunda teh kudu hade gogog hade tagog hade gogog tampilan kudu alus innallaha jamil yuhibbul jamal pan Allah teh hade aya na Arabnya aya na Arabna Allah teh tampan menyukai yang tampan-tampan tapi teresep kanu kumuh-kumuh Gusti mah. Anu kadua misalkan hade gogog alus nyarita kan palengeran iman sareng Islam oge sapertos kitu. Misalkan salah satu hadis Nabi, mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyaqul khairon aw liyasmut. Lamun aranjeun ngangkeun iman ka Allah jeung ka poe panutup, falyaqul khairon aw liyasmut. Prak nyarita nu hade atawa cicing. Hade gogog je teh mah. Mohon. Nah, all teh meureun gogog teh diantawis ayeuna. Unpas to. Ya dan pada akhirnya mah antara data Islami sih mang. Sebetulnya pemain di Toslami orang Sunda wanoh karena agama Islam tangto Toslami pisan. Dina sejarah kebudayaan kan dina pengajaran sejarah kebudayaan biasanya sakaterang simkuring periodisasi kebudayaan Indonesia itu kan dibagi-bagi jadi sabaraha lah. Ketika nanti 2 atau 3 atau 4 periode. Aya periode zaman Hindu. Ya cek kasarna gitu ya. Biasana mah madungdengkeun rembesna ajen inajen nu jolna ti India ka dieu. Tos beres eta biasanya dibahas periode zaman Islam. Pengaruh ajen inajen Islam. Munculna kesultanan di pesisir. Boh di basisir Jawa, boh di basisir Sumatera. Karena mengke ngabahas biasanya mah periode modern. Pengaruh Eropa aya teu mang pengaruh zaman penjajahan. Ya tantos. Tah eta saparantos Islam nyerep pisan di tatar Sunda khususna sareng di Nusantara umumna. Tah eta teh kan ratusan tahun atuh mang. Ratusna tahun janten sesah upami dianggap variabel anu teu penting. Jadi tos gumulung sareng dina seuseuhana mah engke rupining pengaruh nu jolna ti ditu ti dieu. Janten kumaha nya ulangkep we kitu. Sama-sama berubah, sama-sama tumbuh, sama-sama berkembang di dalam
dinamika waktu gitu. Mang naon faktor di urang Islam oke jolna rigigna Islam di urang beda jeung rigigna Islam di katakanlah di jazirah Arab sorangan gitu. Di mana di Eropa benten. Datos wadahna ngabentuk teh eta ya. Terus tumbuh di dina naon dina alam lingkunganan. Ane kieu memang dina raksukan misalnya. Pan kajano kacida ahengna tuh Mang. Peci beludru buatan M Iming nya. Diadu maniskeun jeung jas. Gaya Eropa. Teu kudu make dasi. Tapi kahandap sarung mah gaya India itu. Disambung si jas teh ku baju koko teu aya samelehannya jadi teu keur ngodasi. Di handapna sarung. Lebih ajaib deui sendal capit ya sendal kulit. Kan ku sabengbatan mah ieu kostum paling ajaib sa alam dunia sih. Tapi ari geus biasa mah abdi geus biasa ti budak itu asa lumrah we. Nya eta cara kata sebatkeun we umat Islam di urang naon teh nembongkeun rigigna gitu tah. Calik dina mimbar teh kan. Di alam kiwari mah justru mang katinggalna teh kan keur ngarumuskeun kumaha sih Sunda teh. Dina ciri supaya carana oge kapanggih. Nah, mang numutkeun kajian kasundaan. Ciri jeung cara urang Sunda teh sapertos kumaha? Misalkeun dina pamadegan, sistem kahirupan masyarakat, sareng keagamaan segala rupina. Anu sidik ciri sabumi cara sadesa atau jawadah karakter tiap lingkungan budaya teh salaresma teu kungsi dugi ka final. Eta anu asigana penting dicatat dina hartos unggal waktu urang Sunda sakumaha warga lingkungan budaya anu sanesna tetep eta teh pasti ngaropea deui ciri sabumina cara sadesa. Luyu sareng parobahan gek-gekan kahirupanana gitu. Sesuai dengan perubahan kondisi zaman, lingkungan dan sebagainya gitu. Jadi tidak ada kepastian mengenai bahwa ciri Sunda mah harus seperti ini. Tergantung kapan sareng di mana. Gitu. Kan gitu. Begitu difinalkeun Mang pasti beku. Sapertos bungkus ya Mas Taka sebenarnya gitu. Aya ikat kanggo balarea bentukna bebas kumaha we improvisasi masing-masing. Aya improvisasi. Aya totopo aya naon teh aya bendo kanggo raja nya Mang. Jadi raja sapoe keur kawinan pan make bendo lain make ikat. Aya oge anu pola ikatna kanggo penca kan, kanggo tarung benten-benten. Tapi kan ku waktu mah ku kreativitas zaman bisa aja berubah. Ya kan? Bendo Mang kan hasil kreativitas terkini katakanlah ya. Itu pasti berubah terus. Yang penting itu sebetulnya modal bangsa Indonesia oke kalau betul orang Sunda kreativitas di dalam meramu bahan-bahan dari berbagai sumber kalebet bahan-bahan dari pengaruh Islam. Pengaruh Islam mah layut pisan Mang cebi misalnya aya paripaos di Sunda ulah papadon los kakolong. Nah itu. Jangan mudah berjanji kalau mengingkarinya. Sunda kan aya di antawis ayatul munafiki salasun teh tanda-tanda jalma munafik teh tilu rupa di antarana wa idza wa'ada akhlafa. Misalkan lamun ngomong bohong, lamun janji sulaya, lamun dibere amanat khianat. Eta sareng makan terus luyu sareng Sunda pisan. Nah, lajeng misalkan aya bahasa ngarojong kubuuk salemar. Berarti mere manfaat ka balarea najan saeutik teu katingali pan Islam ngajarkeun wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Janten tos kawin sareng iya ngan dicerai nanti dicerai breakeun ku nu sanes di naon teh dipisah-pisahkeun. Tapi da sesah Mang moal tiasa di naon teh lah ditarik di secara diametral. Dari logika kebudayaan. Kami orang ninggalna secara historis gitu. Bagian ratusan tahun tadi, malah mungkin tos ribuan tahunnya, ratusan tahun tos jadi ciri sabumi cara sadesa teh, cara sanagara malah. Cara sanagara
ciri sabumi Sunda. Tah aya di mang kanggo abdi masa abdi nu disebut Sunda teh bukan masalah etnik tapi masalah lingkungan budaya gitu. Biasa wae sumber etnik nama ti mana we gitu. Tapi satungtung di lingkungan budaya Sunda, setiap individu bisa berkontribusi di dalam proses kreatif kolektifnya, dina menggali lagi kulturnya, budayanya. Eta orang Sunda gitu. Atau dina wangunan memangnya lama pan imah orang Sunda teh. Naon teh namina teh panggung. Imah panggung dibagi tilu di hareupna aya tepas, panti narima tamu tening. Jadi mun tatangga aya semah, tatangga nu sejen ge apaleun aya semah narima tamu teh di ruang terbuka di tepas teh kan berarti nilai sosial tos aya. Lajeng di bagian tengah, ruang tengah kan keur sare. Barudak tah da urang Sunda mah lamun budak can boga can kurenan di tengah imah ngariung adi jeung lanceuk teh jadi dalit. Di pengker aya pawon tapi dapur teh dapur teh kan teu permanen dihalangan ku eta ku suluh hunggul jadi ngebul teu ngebul teh katingali ku tatangga oge jadi lamun tatangga dapurna teu ngebul abu-abu si Ece gering ya atawa geus teu beuli beas gitu jadi aya empati simpati dina wujud wangunan anu sifatna terbuka ayeuna silih tutup mang hese ya matakan upami kapungkur mah leuyu keneh sareng pasapah silih asah silih asih silih asuh teh ku cara hirupna ku ciri hirupna ku wangunanana zaman kiwari kumaha mang coba eta martahankeun eta falsafah eta salah sawiosna jadi si prinsip-prinsip kehidupan tehnya kadang biasa didialogkeun sareng tantangan zamanna gitu. Jadi nilai-nilai yang lama itu kan diaktualisasikan lagi bahkan mungkin diredefinisikan didefinisikan terus ya sajanten di aya modifikasi lah gitu kan itu ya seperti misalnya arsitektur bumi kan pada akhirnya berubah juga oleh tantangan alam. Kapungkur kan aya panggung aya kolongnya anu cenah tiasa dimaknaan panginten kolong teh buana rarang simbol tina buana rarang ieu lantai urang buana panca tengah kesuhunan buana nyungcung kod itunya kumaha lamun sanggeus rumahnya jadi tembok atuh teh aya buana rarang simbolna leungitnya artosna arsitekna mah dari segi artefak bisa berubah mah artefakna wujud imahna tiasa wae robah materi namanya nah tinggal kan filosofinya harus dimodifikasi kumaha pemaknaanana misalnya soal pembagian 3 tadi buana rarang, buana panca tengah, buana nyungcung segala rupa. Da ari artefaknya pasti berubah mah. Misalnya kapungkur di abad-abad awal abad 20-an atau satu acana gitu kan aya sasalat oge gitu. Sapertos pamiaina mah pandeminya kapungkur epidemi. Misalnya wabah pes. Kan salah sawios penanganana waktu itu warning for bettering. Ngomean imah manglah istilahnya warning for bettering dina bahasa Walanda memperbaiki tata perumahan lain tata sukaya misalnya nu sebat warning for bettering misalnya liang-liang tihang bumi dicocokkan ku bahan-bahan anu ngandung timah supados henteu jadi liang beurit saperna gitu terus rupi-rupi lah ka dieu nama suhunan oge robi nya tadi nganggo jarami atau napi naon dang daunan janten ku kenteng sagara rupi lah gitu nu nyesa mang di budaya Sunda naon mang ayeuna bahasana kari bahasa di anta Ustaz bangunan kari bahasa bangunan urang pan eueuh masih salerosna mah bangunan ya eta tinggal kreativitas masih mang soalnya dia masigit nu disebut masigit di Tatar Sunda sok oge disebat balai nyungcung. Kunaon disebut balai nyungcung secara artefak kumargi hateupna nyungcung bang. Sarasama artefak lagi masih aya sarasama mung tos mengalami sekian modifikasi. Tapi yang paling jelas menjadi ciri dari
keberadaan budaya Sunda buat saya Bahasa. Sim Kuringan mah bahasa namang. Nah, Bukan ini hanya bahasa, tapi Ya. karena di dalam bahasa itu terwadahi nilai-nilainya gitu. Ya. Jadi kalau bahasanya dibiarkan hilang, pasti hilang kebudayaan Sundanya. Saur para ahli bahasa mang bahasa Indung teh tiap dinten 500 kecap nu leungit Mau tang, nya tah kalebet bahasa anu dituliskeun mau, kan teks-teks Sunda ge seueur tah mau. kantenan anu ku huruf Sunda mah geus lapur teu kabaca anu ku huruf Arab kan seueur bahasa Sunda tapi serat ku aksara Arab oge tos rada lapur ayeuna teh nah, anu bahasa diserat ku Laten oge pan geus asing zaman ge bari Oh, tak ayeuna masalahna di urang lebih sering mika hariwang bahasa Sunda sorangan. Batan make bahasa Sunda eta. Padahal nu penting mah lain mika hariwang bahasana tapi make bahasa. Jadi karena hirup-huripna bahasa ku dipake mang. ya. Mun urang hayang diajar bahasa naon wae, cek abdi mah metode nu paling tepat ialah berbicara dalam bahasa yang kita pelajari. Ya, cek guru sim kuring mah nu bahasa Arab mah nu jarib kula yaum cenah. Nah, itu. Dibiasakeun nu ngapoe Dibiasakeun, oh, kedahuan teh. Sa beledugna we gitu nah. Tadi barudak bahasa Sunda. Kan we direumbeuy oge teh naon, tapi nu penting mah bahasa Sunda dipake. Da tiap-tiap individu mang anak bahasa ibu mang. Oh, ya. Aya kejadian lucu mang ya. Anu teleb kana bahasa Sunda nya maksakeun kana bahasa Indonesia. Iya. Kan misalkan kan urang mah lamun lauk pauk teh rencang sangu nya Iya. diterjemahkeun kana bahasa Indonesia. Jadi temen nasi mang. Ya, eta berarti Maaf ya. berpikirnya eta ku bahasa Sunda. Ya, bahasa Sunda dipaksakeun make terjemah literlek teh. Maaf ya cenah belum ada temen nasinya. Diksi nama bahasa Indonesia, tapi cara berpikirnya kan bahasa Sunda. Misalnya jika budak, ayah kemana dek? Lagi ke air. Kita lagi ke air. Tidak ada. Mang di bahasa Indonesia. Sama air ya air. Kalau di bahasa Sunda itu bahasa Indonesia ya kamar kecil tuh ya toilet tuh ya kamar kecil. Mun di orang mah kan kecap cai itu bisa dalam arti pawon biasa. Oke, paturasan lah gitu. Aya di nunya mah nuju ka mana bapak? Bapak teh karasa nuju ka Serang cenah. Wah, aduh lain tungguan cenah ka Serang mah, marukan Serang Banten padahal ka sawah gigireun imah. Jadi sebetulnya kan yang nempel bahasa ibunya kan. Yang nempel di batin itu, di dalam pikiran. Cuman kadang-kadang diksinya sudah bahasa lain dialihkan. Dan sebetulnya bahasa Indonesia pun seharusnya tidak tunggal, Bang. Makanya Abi seharusnya tidak terlalu bersemangat orang maksa pembakuan bahasa Indonesia terlalu dipermukakan. Enggak. Nusantara itu cara berbicara dalam bahasa Indonesianya sangat kaya, Bang. Misalnya rerencangan simkuring orang Flores kan bertanya dalam bahasa Indonesia gini, apa Bung lihat saya punya handuk? Kan secara pakai bahasa baku mah saya tidak melihat apakah Anda punya handuk atau enggak. Padahal maksud dia apa Bung melihat handuk saya? Maksudnya makanya. Apa Bung lihat saya punya handuk? Oh ingat tuh mana boga handuk atau henteunya misalnya. Nah itu kan cara dialek tertentu Mang cek orang Facebooknya cek mana mah pacebok. Di bahasa Sunda ge sami Mang. Aya dialek Kuningan, dialek Simkuring Subang, benten-benten sareng dialek Bandung. Misalnya di Ciamis, dialek Ciamis kan aya kecap rubiah misalnya. Rubiah dalam arti istri, pamajikan cek urang Bandung gitu. Rupiah teh. Rubiah, sanes rupiah. Manggo kade. Pamajikan. Ieu bisa gilak pisannya eta rupiah. Mang terang pamajikan hartosna naon? Naon Mang teh? Majik teh cicing. Cicing, mang in the cost. Itu teh cicing majik. Jadi pamajikan tempat suami berdiam. Jadi mang ulah ka mana-mana. Jadi kudu geus boga pamajikan mah didinya majik mah gitu. Cek bahasa Inggris, istri naon mau dihatikeun mah. Is adalah kan tilu mah. Mun hiji iswan mang eta teh. Gue bantung mazhabna. Mang istri iswan di mah. Hiji ada saya misionan. Iswan nya. Istabin, ikatan suami takut bini. Nah, mang hawe koordinatorna. Eta pamajikan mang. Ya. Di Ciamis saya kecap rubiah.
Rubiah. Misalnya dina carpon-carpon karangan Ahmad Bakri almarhum masih ada kata rubiah. Kuningan beda lagi. Orang Bandung nyebut kumaha, Kuningan kunaha. Orang Bandung kunaon itu kunaha. Nah, misalnya dialek Kuningan dipakai dalam karangan-karangannya Ki Umbara almarhum. Kan beda. Kegila-gila keding. Gitu Bang dia ngata. Bandi urang mah Subang Prokara dialek Banten kan. Kan nyebut hayam ge kotok. Ya kotok, bau hayam. Ya juga orang Baduy emang ditanya, kunaon orang Baduy itu dikawinkeun ka luar Baduy. Pan kotok kayak kawin aja kotok deui tara jeung meri. Gitu jawabanna teh. Manusia sejenis maksudnya. Ah, itu lingkungan budaya kan. Beungarnya Bang. Beungar Bang Sunda ge. Tarek diseragamkeun. Da Islam ge pasti rupi-rupi atuh mah. Gitu mah. Bogor teh. Jadi nah kekayaan budaya ini yang sesungguhnya modal besar kita sebagai bangsa. Terus ya seperti sholatnya dari sholat namah kan orang teh sami mayun ka titip ka mayun ka kiblat kudu wudu heula dikawitan ku takbir pungkas ku awe salam andi urang pan aya nakol bedug heula tuluy pupujian jeung sajabana meureun anu ieu mah budayana anu ieu rek agamana rek lebaran orang mah luar biasa yang ngadudulag segala yang ngabagi kundang itu kan kebudayaan nu ieu mah nu agama nu Idul Fitri nangke meureun salat nanti ya azan ke pan laukna benten nya langgamna malah mang di Suriname mah cek beja Sunda nu di Suriname mohon urang Islam nu di Suriname keturunan ti Jawa kan masih seueur anu masih sepuh-sepuh anu kapungkur migrasi ti Jawa ka Suriname. Nah, benten mang cara sholatnya sareng anu arano. Naon beda nu? Pan di Jawa biasanya ka kulon mang sholatnya. Ya. Di Eropa meureun ka wetan. Nah sepuh-sepuh mah cenah masih ka kulon. Nah, biasa di Jawa na ka kulon. Geus habitna kitu meureun. Habitna kitu. Siga babaturan kuring lamun sholat di hotel eueuh tanda kiblatan. Kumaha? Aing di mana we TV ngawanya ngadep ke dinya di TV sok aya gambar Ka'bahan gitu. Aduh. Nah, tapi indahna atikan Islam pan dina hal-hal tertentu maka mana we mayun teh sabios sanaos pawali wajhaka ilal Masjidil Haram. Jadi boh dina pendidikan agama satrol. Ya intina mah satrol Masjidil Haram. Boh dina pendidikan agama, boh dina pendidikan budaya memang kudu pikaresepeun sih Mang. Ya. Nah iya sama salah sawios anu palai dihirup uripkeun di Unpas khususna. Jadi atikan Sunda Islam teh anu pikaresepeun anu pikabungaheun gitu Bang. Da bangga Bang diajak ka rumah tuh mah. Tontonan kudu jadi tuntunan. Ulah tuntunan nepi ka jadi tontonan. Urang ulah dipikeun ka tuntunan jadi tontonan. Cilaka. Eta nu ayeuna janten nuju payu Bang tapi nuju payu nuju pajeng ya nuju payung berarti mah nuju papayung negara teh paneta aduh lagi memang Mang dina budaya nyarios we nya nah pami di Sunda kan aya adab tata krama nyarios murid ka guru murang kalih ka sepuh mana horengna Quran oge sami aya mah misalkeun ayeuna upami sepuh nya kolot ka budak An-Nisa ayat 8 wal yakhsal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afa khaufu alaihim falyattaqullah wal yaqulu qaulan sadida. Qaulan sadida persuasif edukatif, kudu tegas ngadidik. Tapi lempengan budak, palebah budak ka kolot mah Al-Isra ayat 23. Qaulan karima, kudu mulia, kata-kata yang mulia. Giliran masyarakat ka pamarentah, qaulan layyina, diplomatis. Pamina budaya Sunda kan diatur pisan. Kumaha nyarios murang kali ka sepuh, murid ka guru kan diatur. Duikeun ka budaya cium tangan segala. Islam ngajarkeun kudu hormat. Nah, dina budaya urang ngajarkeun rengkak hormatnya kudu kumaha. Upami mapah kan kapungkur mah didoyongkeun teh sabelah mah punten geuring langkung cenah. Adab. Wahfid lahum janahadul minar rahmah. Abdi mah diajar ti pun bapa ya teh mah. Disebat malapah gedang. Disebat kudu puguh entep seureuhna. Aduh. Misalna ngawitan eta pun bapa rangkeun ke simkuring jang.
babna Ya, ya. hirup urip teh papasangan ya sakumna makhluk pangeran. Teh abdi kan kadang-kadang teu sabaran man meurung capeknya. Di bapak teh bade ka urang mana heula kehola atuh jangan cenah da kudu puguh entep suruhna itu malah pagedang. Sapun bapak bade nikah deui saparantos pun biangan tun. Panjang malah sing horeng kitu adab-adaban. Inti teh bubukana heula mah. Bubukana heula. Mang ieu ngomong-ngomong bubukanya, kuring tadi ngabuka ieu cemarita. Ayeuna terus kudu tutup mang ieu teh. Mangga sok cinakna kumaha obrolan ieu teh. Dina raja dina carita pantun mah aya raja pamuka. Aya struktur aya caritanya, caritana atos kan. Pun hiji deui teh raja pamuna. Jadi dina seuh-seuhanana mah boh dina atikan agama, boh dina atikan budaya satia-satiasa urang matakeun tarekah supados tiap-tiap individu anu jadi warga di lingkungan budaya henteu dugi kaleungiteun kreativitasna gitu mah dina ngokolakeun ajen inajen anu jadi bagian tina acining dirina. Ya karena kreativitas kita meramu berbagai unsur dari berbagai sumber, itulah modal terbesar kebudayaan di Indonesia. Dan kita gitu sigan tos rada keren tapi keren mang sageut motos moal di komentaran deui. Urang sami-sami tungkul kana jukut tangga kasadapan. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.